Tandang aubdinanakontes Sayaam Pelung suara alam tingkat nasional Andukakolagan kuhimpunan pecinta dan penggemar ayam Pelung Indonesia atau Hiapi Kabupaten Cianjur poe Sabtu isuk-isung Dinti soana an Nuha sayam Pelung Boga tilu sifat genetik nyaeta kokorong ngookna anu panjang halang laung tuumbuuhna anu genjah tur awaknajangkorarang Samlah hargaa bisa tepi kamang rat100 juta. kurang 700 pattandang atauwanika ressep Hayam Pelung tisa Jumleng wewengkon di Jawa Barat, Auumdinana Kontes Hayam Pelung tingkat Nasional anu dikokolaken di Lapang Raider200 Brawijaya Kabupaten Cianjur. Hayam Pelung remen dipakai kontes Boh Dina Dedeganana, Rupanana, Jenglenganana Turta Betna. Ta anu paling fenomen amah sora kongko rongokna anu ngalang laung. anti Ti Anjur Pattandang dita kontes Ray anu ngadeg-deg tisa jumlah daerah Kawah Sumatera Palembang Turta Pulau Jawa salah seorang pattandang nembraken Lianti mangru pak resepna Abdina kontes Dina Boga karep ngamekarkan budidaya hayam Pelung Samme kontes ayaam Kudu dirawat secara khusus tim mimiti ngamandian Kandangna Tepikamaraaban dari Palembang Sumatera Selatan Dalam rangka ikut kontes dan silaturahmi sama pelunger-pelunger Suntantara. Berapa orang Pak yang dari Sumatera? Saya si bawa orang tiga. tiga. Ya. Itu untuk kontes ayam pelung? Ya? ya, untuk kontes ayam pelung. Bawa berapa ayam Pak? Kita bawa empat. Empat. bawa empat. Persiapannya apa aja sih Pak? Kalau persiapannya itu biasa ya, kalau se seminggu sebelumnya itu kita ayam sudah kita isyaratkan, kita kandang khusus, kita rawat. Persiapannya fisik ayam aja?

Girang pengajen bakal Nanci gen Bandera lettik Hondapun kandang. Lianti 4 tropi tur duit pembinaan, harga hayam anu jadi pinunjul bisa ngahonta 30 10 juta hijina samalah ratusan juta. Nalebatan eta kontes dipiaharap hayam Pelung bisa sumembark tepi ka mancanegara. Heri Setiawan Bandung TV.